Saramatu Deung Enteng Pambebrahman. Mangjaya sapara kanca bade nerastin hanca dongeng muka tunda carios nyambung judulna. Duriat kebawa ajal. Di dongeng karangan Koswara ina tenuncak bagian ke-18. Maksud sarang tujuannya cabadeun yang sukma. Namun para mitra sadaya tos kitu teh we pan sakumaha nu kauninga para mitra sukma mah harita teh tos dinas. Nyata tos angkat ka Tangerang malah diteraskeun ka Jakarta. Wah nagihan hidup kaya buat sukma mah. Bagon dulu para wargi sadaya. Kumaha atuh nasibna Bahdira sarang juragan dulah anu mana sedengkeun sukma teh dianalkeun pisan sanggan anaknya juragan dula daekeun kaluar ti kamar jeung daek dahar deui kitu nya sakumaha bihara-bihari kitu saratna sukma kudu aya sedengkeun ayeuna sukma teh aya kumaha itu para wargi naon harita mah name sumping teh acan tiasa ngarangkeun naon pamaksudan sabenerna Bahdira jeung juragan dula sumpingna ka bumina peunana. Mangga urang teraskeun para wargi ieu dongeng nu judulna nyaeta Duriat Kabawa Ajal. Dongeng karangan Koswara. Kitu da muter dongeng. Muter. Tidinya nanging pertarosan tetep aya para mitra. Kumaha judulna Duriat Kabawa Ajal saha ieu nu ajalna? Pertarosan. Aha, ganti nu ajalna. Para wargi sadaya. Nah, Neng Imas gitu ya, nuayna pada ditikahkan sukma teh nu engal ye di Bandung gitu sukma teh atuh gini teloheor teloheor gitu. Dasar lalaki teloheor di hayo aya nu anyar leuwih geulis dah gitu mawi atanapi Neng Iis atanapi ibu mimi tuh iya para wargi iya pertarosan Duriat Kabawa Ajal. Atanapi sukmana sorangan, atanapi juragan dula. Ya para mitra, gede dari riat ya. Nanti dua kelompok. Dua kelompok cinta segitiga gede duriat. Mangga para wargi sadaya. Nanti nu kabawa duriat nu kabawa ajalna dimana ya. Pertarosan teh acan tiasa kajawab. Cik para wargi teh pasti nanti nu geus deukeut teh acan tangtos. Nggih sedikit acan tangkos para mitra. Bawa dah. Kami ya doang kuman ngarang. Mangga urang teras kieu. Alah sung ieu mun dina teh di undian geun nya hebat sung ge. Undian heula ka undian geun gitu. Ah, teu aya undian-undian para wargi sadaya. Teu undian-undian ieu mah mangga we teguh ku nyalira kitu para wargi hadiahna ka nyalira gitu. Kitu we para wargi Mang Jaya mah. Daya undian-undian, mungkin mah pertarosan dina batin urang ditanya lagi ke batin sorangan gitu. Jadi itu para wargi, sagarubagi nanya teh ke batin sorangan.
rek bedulian sifatnya adu-aduan nanyana kabatin sorangan gitu. Tah pantes teh ye. Ah jeung dibeulikeun kitu mah mending beulikeun anu we cenah kitu. Tah kitu mah nanyana teh kabatin sorangan ulah nanya ka batur. Ulah nanya ka batur dar atuh mah nanya teh ka batur. Teu pugu-pugu jelema anu selang-seling ditanya. Mumawi para wargi sare nanya mah ka diri sorangan. Tanya ka diri sorangan. Mun cirik diri sorangan teh alus yeuh madu teh. Berarti para mitra sadaya urang teh kudu diajar deui kudu sakola deui. Hayu sakola teh ya, teu kudu imut ka kelas kitu. Sakola teh ningali maca sing sakurna aya di sakuring bungkeun eta namina sakola. Kitu diantawisna para wargi sadaya. Nah, mangga-mangga bahan lenyepan, sakedik bahan katampi, etang-etang bahan lenyepan, uang lajengkeunnya para wargi carios nyambung judulnya duriat tabawa ajar. Juragan dula sasadu najan biasana dina nyarita soka harum gampung ya para mitra. Bari sungguh sombong mencapai ini maes tu sopan ada bakar kana pelanyap, itu juragan dula. Nang nana ngajawab kana caritaan juragan dula. Saminuhun na juragan, bente te sama. Tentu na gaganggu, sumna ayam abinah nu ayah wireh. Juragan kersarung pahin sumping kasaung butut, menyakitu. Cumargi disi video malah ngaros poekun. Mungi kersangun ingatun, weh dupi juragan te, sahate apa kasih serang dimana panglihan. Juragan bilah batan malan kana panahnya timang nana. Anggur ngareret kabah dira nudiuk dijirinan. Bah dira surti. Karena keayaan juragan dula harita kawas nungan tadi pangjawabkan, eta sababnya oke bahdira nyarita kuyo. Nanya, oge wiwi, dia teh juragan dula padumukan jelemur bawakan pedeng. Tapi salah jengna kumaha kan? Sadar usnama perlu dikanyangokin guaranya, yang juragan dula tepi mertuahin anak urang, nyata anak akang, nyesukma. Kemertuan sukma, gitu. Kutan? Atuh ditepangkeun. Cik Mang Nana jeung Biwiwi ngerasa atoh pacampur jeung heran. Atoh kuayana sukma bakal boga mitoha teh. Sidik kalibun har ari heran kunaon sukma teh terus terang. Sameneh Bahdira neruskeun omonganna ka buru juragan dula sasauran kieu. Sukma kung sumarios. Atana pinuteu yeun anjeunna aya hubungan sareng pun anak. Moal henteu juragan. Teu nyaurkeun agan padahal ku mun disimaldi ge sareng pun lanceuk kantos ditaros. Bilih jadu papacangan di lembur supaya disaurkeun. Teh saha putra teh kakasihna bilih aya maksad bade nikah saingan-aingan oge. Cengce baris dilaksanakeun bilih istrina pa dilamar ku naon bae oge tantos baris dilaksanakeun. Demi nyenangkeun kaayaan jadi alok itu. Minyak itu sukma teh keukeuh teu nerangkeun. Malah nyaurkeunna di lembur mah teu. Mun teu ieu teu kagungan bebene saurna teh. Sumun kitu kaayaan pun alok teh juragan teu terus terang we sasaura naon-naon. Teu nyebatkeun tos gaduh papacangan di lembur kitu. Sakedapan juragan bilang ngahuleng. Bari kaduhung sagede gunung kajadian geus kaliwat teh kumaha di lapok nyarita deui Sri Jumarida. Kana kitu sigana mah kaayaan di jam sukma teh. Oge kumargi kitu rumaos ti payun. Sakula wargi suhun di ditu teu satuju pun anak kahadean sareng jam sukma. Nya alatan mangih kaniri ti simkuring sakula warga alatan menak katugna ti simkuring kalipun bojo nutu satuju kedua boga minantu kajang sukma nyaki tu kekeuh pun anak teh gede duriat dugi kaleureum maneh tidak harti minum ti kaluar-luar acan ti kamar tos lamina keur akhirna simkuring sareng pun bojo sadar kana kakaliruan teu hade moal karep sorangan. Nya tujuan kana kahoyong pun anak kitu cinapna kuring sakula wargi doa jeung satuju pun anak kahadean sareng jam sukma. Nya kitu kekeuh hoyong ditepangkeun heula bae. Nya lajeng dibujung ka dieu maksud teh bade ngawartoskeun kaayaan pun anak nu kalelebaan ku jam sukma. Satan tenang bade nyusulan jam sukma supados anjeunna keur sangiring ka Sumedang heula. Margi pun anak alimun kaluar ti lebet kamar
Alimun kaluar-luar acan, kaje miksa awak tidak harta minum, bahkan itu tiasa tepul serenjang sukma tak itu. Kebeg te para mitra sadaya. Mangana jadi wibina kebeg rewas. Lantaran tersangka tinggi dengan jang sukma di sedung dengan nyeri. Kucura gandulah jeng pamajikan anak bari ayina ge sadar. Mohon tetela, anakna jura gandulah kekeh mung kaluar ti kamarna, kaje miksa awak. Batang telaksana bisa tepung jeng sukma. Narasa ruas karirih nakun kerbiwiwi jeng mangana lantaran ayun. Panah sukma teker ewu. Dia gus ilit keluar kota reka Jakarta terus ke Tangerang. Narasa bingung pikecapun ker mangana jeng biwiwi bari terus terang. Dina hatena narasa mangkarunya kinka ninjanti negeri duriat ka sukma. Ker kitu bahdira nyarita bari nutup kanuduaan. Untuk kamang nana jembi wili, muka tempona bangun bingung pipikiran. Tah itu, kabar yobian juragandulah teh, mana, kongi wili. Tekudu kaget, tekudu rewas, komo, munya jadikan bingung. Asa taya alasan, bikin dipikagi bingung. Ayo nama buru, wesina kadihulah sukmana. Daik tidak, kudu kasumajan hulah. Reksa detik, reksa menit, reksa lo. Supaya daik malayan hulah, kaditu. Lantaran munte dilaksanakan, eta putra anak juragandulah. Mah, tak silapa, akan masalah bang, sok siun ayah kajadian itu diharapkan. Mohon kedah kitu pisan ayin anak lah. Ugi ayuwi, nika mau pamitas jomhok senpun anak, mangak sinaka didai. Badai ngemutkan ia seur pada malam lah, seur mu kedah direncekan. Mau pergi gemain asa-asa lol ekan itu. Sok juragandulah. Memang para mitra sadaya. Harita para wargi sadaya mangana oge rada hese ngajawab ieu pertanyaan. Rupina teu disuhunkeun oge jang sukma baris dijurungkeun ku jisi mabdi teh ngemutkeun kaayaan tuang putra nu palayeun pisan tepang sareng sukma. Dalam sanaos kedah saminggu atan sabulan oge di ditu nyarengan heula teu damang mah teh teuing. Komo ieu juragan kali juragan istri parantosnya tujuan ngaluyuan ka hubungan sukma sareng tuang putra. Lalu tisa tujuh pokok lemak ayik lah. Dina waktu ia mualilah dayi, dalah upama pok isup oge tu naon-naon baris dikawinkan baris tatanggapan. Segera rupa ku akan ditanggung pokok lemak. Tak ayik dia, buaan menu diharapkan, biaya itu ia makan bagian akang. Jadi ti ayik madi dia minta kalongaran supaya sukma bisa di nonde, dibela waktu ikan datang ke Sumedang begitu. Mohon-mohon, kita komo langkung tiang tiwinah, mohon. Nah, itu deh, sukma yakin bakal binahin. Bakal atohin. Ayahnya tiba reto, panginten. Sinta tiba hela, katuan putra teh. Kari-kari ayina kenyataan kabuktosan juragan parantosnya tujuan. Baris tangan kamu tanggung jawab waragad sajarupi. Kamu walimahan nyelamatkan anuan badai pengantenan. Sing percantan ayin. Akang malain catur tambah bau sungut. Lain cerita taya kenyataan anak. Kehadek lah. Namun tiang akan kudusus sumpahan mah. Percantan-percantan karena lu disaurkan ke juragan. Nah itu disimak dia percantan. Sarang tekintan bingahna. Mujia hal etate sing tina kanan. Sing kajantanan saluyu sarang dicita-cita. Mengetahui hanya kalna tanya. Raga biwiwi nyaritana para mitra irin hula. Ngarasa bingung ke neruskin anak. Bahdira jeung juragandulah neuteup seukeut ka Wiwi bari semu heran, malah Bahdira pok tumama. Panjangkal kumaha Wiwi? Panjangkal kunaon ai? Juragandulah kalah ngedalkeun kaheran. Wiwi anggur ngareret ka salakina atuh pok emangna mangjawabkeun. Panjangkal ayeuna mah pun alona geus ditu aya, Kang. Teu aya. Teu ka mana? Naeuh ka mana tiduna? Buka buka Jakarta tadi minusnya teh pinten sajam di satu acara akang serang ieu juragan sarumping. Mana atuh ai lengak tebah di rajeng juragan dulah ngalengak. Bari ngadayag dag kana panyaranian korsi maranehna maca istighfar babarengan bakat kuruwas jeung hareumeun. Ngarasahan nu lain lumayan jauh dijugjug angang diteang ari pekeh ti kasampo. Ugiulah kirang-kirang hapunten we da manawi cemoal aya akang sareng juragan ka dieu.
Rangnana sasadu jeung asa boga dosa di direh manihanana geus ngajurungkeun jang sukma nyoba kaluar kota. Sedengkeun para mitra ayeuna kurunyung aya nu nyusulan bari ngabejakeun ka bogoh jang sukma keur gering. Maso heula para wargi maso, maso. Juragan dulah ayeuna tangtu arep-arepun hayang bisa gancang tepung jeung jadi beubeur. Kari-kari ayeuna pan anu diteangna teh keur subuh. Geus kitu mah Bahdira jeung juragan apunten kalangkung. Harita Bahdira tuluy nyarita. Nya teu bisa majar kumaha ari kieu kaayana mah atuh da sugan teh. Teu pareng ini tan sukma teh. Benar ieu teu pamikir akang teh anu salah dengan eta rek sabaraha poe cenah sukma teh di panjabaanna teh. Teh aya rencana mah kana tilu dinten rupina teh. Kedah parantos mulih deui kan naung duka bing aya naon-naon mah. Yang ge mah mun sukma balik bejakeun aya abah jeung juragan ulah nya. Jeung kudu burang kitu ka Sumedang kitu nya. Paridina naon caan bos bisa ngamukeun teh mah ka sukma kan. Buang ke serang abdi ke Sumedang na oge. Lah kirang-kirang hapunan atuh kang gireh tabi-tabi ti Sumedang kalau sang dibujeng ti ayah. Ti naon-naon wik dan memang gitu keajaanana atuh. Kurangan dharma kahayang. Anu naon teh nantukan maling anu maha kawasa. Tak itu. Red Bahdira ka juragan dulah baripok. Juragana ini mah urang wangsul ya tuh miliar barapun si nenek. Gampil pun anak mah urang antosan di ditu. Kudu saya tu balah oge ayinana oge ayi hapuntenna. Akang tadi yang geus ngaganggu ye. Eta upami jang sukma parantos mulih ti Jakarta na saurkeun we. Supados aing ngaengana ka Sumedang di antos ku sadayana para sepuh kitu di ditu. Mangga juragan antos. Bakal dipiwaran pangan ka juragan saing ngaengana upami parantos mulih mah. Sakali hapunten we si mah ditu tiasa nyukumakeun ieu. Ih, kurang kumah, apa ini, gini-gini segala disuguhkan. Pet juragan dulah ke Bahdira. Ayo atuh bah, orang wangsul. Sekarang tenang kemah. Mangga, subangan, juragan mangga. Meskipun sama Bahdira, jeng juragan dulah terus sepamitan. Kamal nana jeng diwibi, bring sarareka laluar tijero imah.
Dijajapkan nepi ka sisi jalan, teu kungsi lila belesur. Sedan ngabelesur maju ninggalkeun eta tempat. Juragan Dula jeung Bahdira mulang deui ka Sumedang bari mawa hate pinuh ku kahandeuh. Teu kacatur di jalanna gancangna carita kira wanci Isa, Juragan Dula jeung Bahdira. Geus cunuk ka babakan peundeuh. Mimini jeung anu emeh gancang ngabagiakeun anu anyar datang bari tumana. Mana cek sumana akamna? Juragan Dula tibang hideung. Bisa ngomong naon-naon bakat kupinuh kuka kuciwaan jero hatena. Abah naku naon geuning sukma teh teu kabawa. Amu emeh tumanya ka Bahdira nu katempo Bahdira bangun lilis. Lungse aniprak di juru ima. Mata keur sungguh keur areueuh. Teu mah Bahdira teu mangkunya. Teuh. Teuh teh eueuh ka mana ya abahna? Keur ka Jakarta. Mun teu mah ngandeulkeun barang pesanan cina bari nagihan. Bu Emeh lain deui ngarasa sama gahaha teh. Kuna dengan keterangan ti salakina kitu nya kitu deui. Bahdira gawe nangalungsar bari nyarane kana tembok ngarasa lilis lungsi. Bu Emeh mah jeung teu meunang jawaban nu pasti ti salakina lainna. Ari lain gideung mah tapi manehna teu burung meunang kayakinan. Yen sukma keur eueuh najan ti bangkunya. Kekecapan Bahdira kumanehna kadengin curucud harita. Bumimi nyucud kunci mata nepi ka beungeutna beus kunci mata. Ngarasa nalangsa ngarasa watir kan jadi anak. Sayang tepung jeung beubeureuh kari-kari teu kasampa. Kari-kari keur eueuh kasawang bakal leuwih parna. Bakal leuwih tegunah keur Yanti nu ku ayeuna. Ku ayeuna kajadian ayeuna. Ku ayeuna Bahdira jeung Juragan Dula teu hasil mawasuh. Sedengkeun kaayaan di jero kamar jempe teu kadenge sora nu biasana sok nginghap ceurik. Duka keur sare, duka keur ngadedengikeun obrolan ti luar. Bumimi pok kumanya akan jadi salaki. Kumari geus ti atuh ye apana? Oh nya teu kumaha iwa ti kudu terus terang we ka si Nyai. Sugan si Nyai daekeun sabar saheula anama. Ngadaguan Jang Sukma datang, daekeun kaluar sama Jang Sukma datang. Ngomongin kaluar keukeuh hayang tepung jeung Sukma. Nah, itu bisa manjar kumah, apaan ya masih suganan karena oge. Laras juragan mau manawian weh, manawinya neng kersahin keluar sakedap. Hawa tos, ayo teras nyiksa anjen mah tuh. Cobi atu orang sasarangan ngelalemu kaneneng piraku anjena alimen ngelak keluar di lembat kamar. Sari alasan makarar tos maku anjena nana. Itu iya pating harewos nyemungkin harapanan. Sugan jeng sugan. Peng Yanti henteu keukeuh puteukeuh dina pamadeganan. Sugan sakali imah beunang diolo, sugan daekeun kaluar ti jero kamar. Musalila ieu ngareng maneh terus ngan bae. Sugan we sadar kana kaayaan sadar. Yen lain teu ditarekahan pikeun pungkeun dirina jeung Sukma, ngan kumaha apanan Sukma keur eueuh. Nyaso heula para wargi nyaso, nyaso. Thank you.
geus kitu mah sarerea ngadeukeutan kana pantok kamar. Trok-trok pantok kamar diketrok di luar kubu ini paripokna. Ini ya ibu anak Iing geura bukakeun pantona, geura ka dianggureun mah geura ngariung di dieu. Ibu, kenapa sang abah nepengan Kang Sukma pantos nuli? Walon anaknya di jero kamar sora lalaunana terharos-haros. Najan kitu ebreh di barengan kurasa bungah-bungah lantaran nyangka kolot nagus balik tas di Bandung. Memangnya apa hidupnya kitu abah nak perantos ayah di dia, bari dina kaayaan salamet nyai? Tapi Kang Sukma tiwaran sasauran, Bu. Abis sono yang nguping suanten Kang Sukma. Pokna nengnya yanti katarana kerhayanin gerangan dengan sora menjadi panutan. Bakat kusono tanpa naobi. Tidak salah perantaranya. Coba minta di juragan dulu aja Mbak Adira dan yang Mang Jaya. Nginyum sora weh, cuman gitu lah yuk. Nginyum sora sukma weh, asal penting masalah disada. Disada sora, disada. Asal bunyi weh, gitu sora, nah gitu nginyum gitu dah. Dan penting lagi sekian deh, asal sorana wongkul gitu. Ada kemana orang keras ke. Bumimi jeung juragan dula si reret rahuh dua nanang rahuh bangun sunda. Badira katemong bangun anu bingung bu emeh katara si geneng alangsa. Nyaki kudeh mang ewen kawinya. Nabutan beramitra. Gawena adi juru we ngerasa mang karunyakin karena kaayan gunungan nuti hasil nyusulan suk. Semua dulu mareda pok padulah nyerita bari ngajanteng pelebah panto numenut ken. Apa jeung abah teh kakara nyusulan suka ke Bandung anaki nyacapkin kapanasaran dirinya ni. Jeung ngetelakeun yen apa puaranya anak kahidep. Hanya kal ayeuna sukma keur ka Jakarta. Ulah jadi teuing pikiran isuk pageto tangtu bakal ngurunyung ka dieu. Kukituna sing tenang pikirannya ni. Daku apa geus ditalatahkeun supaya sukma gancang-gancang ka dieu. Sim seupama parantos mulih ti Jakarta na tak kitu anak Iing. Kukituna nyai meninggal bukakeun panto yu urang di dieu ngariung rimung pulung. Mun neneng teh sae nyalira we di kamar miksa nyalira. Ieu teh damang parna sing hawatos ka salira neneng. Keun teu aya Kang Sukma ge pan aya abah jeung amu di dieu. Nah gitu sepuh neneng, anu micinta naka neneng, mikanya anaka neneng. Urang ngobrol di degeran neneng, terus saya nyiksa nyalira di lebat ke kamar-kamalinaan. Abah gila itu nareka, tapi ke nyepangkan sukma kesernya ini. Mungdalah di kumah, gening sukma nanu gitu ayah, mungi ula alit mana. Ini pake itu sukma, tangkos tadi yodohi neneng. Juragandulah bumi ini, aku emihnya gitu bah dira ngolo-ngolo kanin yanti supaya daik keluar. Supaya teka terusan nyiksa diri nyeremaneh di jero kamar. Tapi karepna harita pohara. Paguhna pohara kuatna keke dina pamadegan. Yen kakaradai keluar ti kamar lamun geus di luar aya sukma. Aya sora anu ngageroan. Kanyataan dirina bet pohara hesen hayang pangijing sukma. Pohara ngenesna, pohara sedihna, pohara tungarana keur hari keur maneh. Ceritna gukuk nu marci mata. Mi elinga kasukma nu diparungkeun keneh can tepu. Para mitra sadaya. Kadengi kekecapan yang yanti bangun pondok pangharapan. Kawas nurek buas bebilasan. Anu ngagukbukna teh para mitra atuh kabe. Nukeur ngariung di luar ting haruleng. Ting polohok silih pelong. Sarerea jeung aya di luar kamar neng yanti ruas. Ngadengi kekecapan yanti harita bangun nurek anggis-anggisan. Anak Iing poma hidup ulah pondok pangharapan. Ulah rek putus asa nyai sing yakin cita-cita hidup baris kahonta. Nyai ibu jeung apa-apanan geus satuju pisan hidup ngahiji jeung sukma teh nyai. Tunggu jeung isuk pageto kalah ieu ayeuna keneh bakal dikawinkeun. Hanya kal sukma na tujuh teu aya ulah leutik hate ieu. Jang sukma baris ka dieu sagancang-gancangna anak Iing. Piraku teu ka dieu lantaran anjeunna pohara micintana ka diri hideup. Kesel tulah ngantosan sumpingna Kang Sukma ibu. Kukituna asa meningkena paragat nyawa jembatan hirup teu ngahiji sareng Kang Sukma mah. Ngadepi cinta pileuleuyan ka sadayana. Saabah sareng ka amu abdi nuhun ka dihapunten.
Jerit kadenge jantinga jerit lambat nakar kawas numangita nyeri. Puguh para mitra sararea nu aya di luarin kamar neng yanti puhara ruasna komo bumi mima. Saharita manihna awakna ngeleper dagdag degdeg barigap nyekelan kala pigilang juragan. Pigilang lingin juragan. Naso hila naso.
Bah Dira kawat tangan semua gerimpur. Benitnya ngadak-ngadak pias taya getihan harita Bah Dira. Semua ngomu kamelang jingka salam pangina anu jadi anaknya. Ya atuh saya urang buka we pantona ku cara paksa agan. Abah mamelang sok cieun tuang putra kumaha kitu tah. Kumaha we cara namahna ngangolingis atawa bi kumaha dibuka pantona. Atawa pi upami aya karesan kunci palsu mah kitu. Kunci serep dibuka we ti luar kitu pantona. Kumawi kantos di ngamu kunci serep ge di kunci ti lebet. Jangan ngegantel koncina hese di kurak-kurekna mengkening pantu jati koncina pageh yate. Nyatu kumawe carana tu juragan ah. Sok sana us pageh gini penting mah iya tiasa kabuka kun. Lepung itu tiasa kabuka namah tiasa ngebuktos dan kayaan tuang putra di lebat gitu. Sobiya tu kumahata. Sini jang emen, kira-kira jang emen bukapa mangi. Harita para mitra Bahdira nanya kamang ini. Aduh, kumahatunya ih. Sila itu semua mempunyai jawab lah. Sebenarnya tadi usul dia sini. Ibu yang di AWM itu cuma punya ngau iya yang ngau. Nanti ringis gitu. Ayah lagi saya. Kami balik sana ke lah. Ujung kali itu kan bayi dihancurkan dia itu lah juragan. Saya suruh gala pandohi dia makin gampil jadi resten dari. Nah aku tukang kayu gini sini ke dia di resten. Ya men, cokot ke dia. Bawa ringis ke dia. Kurang dongkrak sekalian dia pantona. Kena rujat, nyerujat lah kagok. Waktu nasib. Kumaha para mitra nasib neng janti. Harita, nah, anda sana ini. Ini para mitra ada dongengnya. Tak penasaran lah, cina dongengnya para mitra. Sedangkan memutin judul beriat ke bawah ajal. Semua ajalnya kesaha itu para wargi. Mana itu teguh. Bawah ajalnya kesaha, mangga. Malah mengejengkan dun baik serius nyambung judulna duriat awal aja orang teraskin enjing mengjaya saparakan sangat turkin mengejengkan dun baik permios.